acara matuh dengan enceng tang beberapan. Manjaya separa kanca badan rastin hanca dengan muka tunda serius nyambung judulnya beliat ke bawah aja. Dudungi para wargi sadaya karangan poswara. Ayuna teh mincak bagian kaki lupuluh kena. Datang semah seorang mojang urang lemur babakan pulu. Sahabai lamun laini sari ratna sari anak juragan dila di pamajikan tihu. Para wargi, aki cipta masih meneko di jero kamar para gimaneh namu jasmedi kalawan disin harupan kuni ratna sari. Segera rupa keperluan tilmiti rujakan cai kemang yung perupuyan gusadia. Aki cipta kakarawan sek babacaan baribu kanaunu dibaca dalam puru kunisari tupati eces kadungin dibang tiga gerayaman rengsek kas babacaan pok aki cipta ngomong dari acung-acungannya mak ma ma mu tak suhit mulingi di pasir sabelan mungkin batosan kagu ngabuk doskin dimana ayah nasuk masuk jajaka putra nabahdira yang amu emang urang ciulur, mak. Mugi mah biasa ngabantos kaputu anu nuju poe keunyu. Teterang kayaan sukma telak. Seor harita para mitra sadaya. Karasana te para wargi luhureun suhunan imah aya angin nyeor tari. Imah karasa kunisari meni inggung bir anu rek runtuh bae kaayaanan. Jabat itu bet asa saja lupa kadengnya kayaan pikas liunin pikas liunin itu ngadak-ngadak sepak lur nuuh ketihan bayi bengit sari-hari itu kajan itu manah mati obah kena diuk ngadah yang hasil pemaksudan mah, mah mutasi mah gak geras upin mah keki acong-acongan para mitranya mah na aki cipta rengse aki cipta nyarita dari anggera abinu mah macam-macaman mongka dengan suara dan ketinggalan. Yeah. Kami datang ya cipta. Kami datang. Suara para mitra sadaya. Kadangnya kunis sari puting harita estu matak maru ringkat bulu punuk. Namun sima jenya keuman nampi kasihunnya. Atuh nuhun salira mah kerja sumbing di simpang ieu teh kalindangan nuhun keunana. Kuhara bingahna mah kaula nuhun. Bingah amar watu suda milah ka giri-giri ka sumbingan mah teh kaula nuhun. Jadi maneh teh nanyakeun budak jajaka nu ngaran Sukma nya sia cita. Daun timah hanya karena sepisahan kaulah nunggu memutkan impelan si Madi mau memintu dapat ayah di alam siluman buta hejo di negara siluman iya
linglung kancana naler tapi lepat eda deh mah memang bener bener pisan dulu cipta menghanyakan kami mua bisa ngebantu kadiri mani dulu wajah saya ngebantu kasih mati deh kumah masyum kandai ngerasa kaget jeung heran akhir aki cipta lantaran biasana oge si emah etepe coba pisan bantuan anak kamanehna dimana dipenta karena aku dulu bat catur tapi nah aku ayuna minta bantuan maka mau dibantu ngong eta lalaki seorang lalaki kan katinggalan nyerita mau bisa ngebantu nyokot eta jajaka di alam siluman negeri linglung kancana hampura cipta hampura dulu lain terik-terik ngebantu kailain dulu mencipu kaya anak-anak tetelah si emah teh kekatemong dirima nyebutkan tesanguk bikin ngelaksanakin karena kahayang yang pamaksudan aki cipta lain deh ngegebeg ngapur aki cipta komo kurengi sarin eces kademi atra makeroyong si emah nyebutkan tesanguk aku ngerasa sedih kinkin kalau sahate kurmirat nasari manih nalila melong ke aki cipta kawas menta pakukuma aki cipta surti karena tutupan nisari kawas anu maha kadirina eta sabab pok di aki cipta ngayakin usul ke emah mutasi mudir sebut kumanih nanya eta bangsa lelembut mengaguguh di wengkon pasir sabulate nah bila aku emah pada tega tadi si mabdi suni bila aku emah mau ngalaksana ke acana pinyu badanan kena pamaksudan pun incu dan il hawa tos pun incu nuju ayah dina kayan seni sungun kumargi eta kalungitanku yang sukma sung pokona masa kali tebisa nyata bisa mua bisa diganggu gugat itu keputusan di kaula sia cipta mua benang dionget-onget dulu seksi emak angra dina keputusan anak para warga bugi margina pangat tiasa tema aki cipta ngerasa penasaran hari juga di lantaran kagagahan siluman buta hejo muka telah prabu gorah muka estu uwuh pitan dinginana dina bangsa inama cipta tong boroning pantar kaula komo pantar anika muka sebut manusia biasa dalah siluman-siluman sejen oge mual ayanu kuat ngalawanan prabu gorah muka sakitu ikula aina kula rek balik poko nama kula rek balik aina ken para mitra sadaya harita si emah teka dengan isorana sigana magus mulang aka sarakana dituturkin ku kelebugna angin pohara carikna nepi kalas teka dengan naon-naon aki cipta nyusutan kesan sorangan merenung di nataran katempona bangun anu pohara capena atu nyisari gawena ngahulam salilalila ngarasa hanyalu wayana katerangan ti emah nu dipuhit ku aki cipta bet boboleh tesangupikun nelaan sukma ngajan kitu ayana manyisari rada tenang hatena lantaran tubuh gening ayana sukma ternyata di alam siluman ngajan canyaho kumaha kudu nelaan anak kudu ngaluar kinana tapi seutiknya ayah harapan tikur bisa panggil sebab nyata sukma masih kena jumenang masih kena diri aki gening-gening kesanemin kalau ngelaankan sukma teh emah teh kumah itu salah jenaki margi abdi mah priyogi maker hayam pisan tiasa tepang serangkan sukma hehehe ulah alit mana ulah bosen anulis ulah jantan bingung pokoknya mah ulah nalangsa anak sanaos emah mutasib nu ageuh pasir sabeulah teh sanemu namun aki mah tiasa muntang dulung ka mana sanes seueur aki mah bumuntangan diaduk cek aki cipta ngabeberah kanisari
Meliharapan sang kanisari untuk tunggas harapan untuk putus asa. Kuman aki, aku biasa kamu muntang tulung ke manusane. Katara para manisari menumpang harapan. Numawi gulis, kegera jagoan nalajuanan kumana usaha aku bikin ngangkir bangsa mama. Nugaraga, jengu jarago bikin nulungan kahidupnya. Kadek naik udah geruh nih. Atau memanggil karewas atau wakaheran ulah jelatin. Sinten angon anak ini? Enggak, aku. Moga-moga wesin hasil tarikah aki mau ini namanya, guys. Mungkin-mungkin aku, aki. Dina hatena nisari ngerasa sugema jeng baja. Kuayana aki cipta si japoharanya ahun kadirina. Bari terus-terusan ngayakin hubungan jeng bangsa lelembut demi ngahonta cita-cita. Nisari anu hayang nelaan suh. Aki ayin dari kamidianya. Enggak, aki. Gerejem-gerejem para mitra sadaya aki cipta cara tadi. Manihnya pembacaan memat bangsa siluman. Ngan ayu nama kantinaran. Jung beda padumukan jungu tadi nudi angkirku aki cipta. Katelah emah istri katelah nimas sariwulan. Nunga gogok disirah cai kahuripa. Nungun nimas sariwulan. Nupika adrihen, pika resen, bena sumbi. Yesunan. Wah, pun incu menuju duka darapat, kau dan menuju ayah kasedih, kau dan oh, nah aki cipta, matak pikarunya yang gina ngomong. War di jeruk kamar ayah hingga kerung tari. Bari selengseng ke anu sengit minyak sengit bedai, mana istri yo. Nanggo parbu maja. Ayy, mana istri yo, selengseng sengit nanggo parbu mati nanggo nage. Enggak nih, nanggo parbu nage buat luar negeri. Yo aja, kain parfum sama Nela, aja, kain parfum saya parfum buatan luar negeri, kan awetnya para mitra sebut untuk itu, banyak orang keras gitu. Nggak ternak tersorak aww harita. Aku rindu kang siang gimna, bahaya naon ane kalang liang luar. Para wargi sadaya harita. Atuh aki cipta barang ditanya kitu. Kue tak emah, wewena. Teloya nyarita. Nimas hari bulan, anu ngagegeh di waru doyong. Nuhun harita kehasia kali salila kesasumi. Bupi pamna diangkir daya sanis. Meja bantuan pamna nakin kuning. Junu jeleng anjang suma, sun gitu. Ini mana pintu hanya ngasok mana ke hati? Mawi, duduk ayah dina cekalan siluman gorah muka. Dalam siluman buta hejo, kau lana. Hah? Kayu nafenek ngumpa waras ninyo, mak. Ninyo dina tangan kanimu. Singung berles, misora nimas saliwulan. Terus dekadanya suara nabis jauh ningalkin aki cipta. Jumi sari nukur ayah di jerokam. Sagis kayaan tenang aki cipta ngerewet kami sari bari pokna. Ya mugi-mugi weh, aduh kuni masa di bulan mana ini. Siluman buta hejo tetiasa elek. Kalimah meras barjana kuni siluman buta hejo. Tiasa dielekin ke pemuntangan aki. Komo bakal langkung dinyah doi upami ayuna kene. Kan sukma tiasa canak, tiasa canak ayuna. Kuneme, ya, nancek imbrangan aki, kajang sukma teh ayah wewe seje ino bogohe, nye te jiga-jiga nama. Sekedike telepat imbrangan aki teh, nungoy alimah kalimpang kehuena, awewe anu hayang mencalakan sukma teh aki. Katerong paromani sari bangun anu menuka ama, biwir ngawet panon bolotot kawas nuhurung ngegebur, lingin katuku harita teh ngupul-ngupul. Ngupul-ngupulkin perut meniti kepepetan. Nasa hula para wargi sadar nasa.
sabaraha sadaya urang jelaskeun deui. Harita aku cipta para wargi sadaya nyarita deui. Nya sing sabar heula anan we, nu penting mah ayeuna jang sukma heula kedah tiasa diakalan. Tiasa dicanakeun heula pamatuhanana bangsa siluman kitu. Di pamatuhan bangsa siluman ini. Mugi-mugi ayeuna mah hasil kaya halangan rintangan deui. Cita-cita neneng tiasa dinekan handak kitu. Aku cipta ngarigrigkeun kana hate Nisari. Supaya Nisari berang henteu loba teuing pikiran. Kalayan kudu yakin kana omongan manehanana. Aduna percanten kana kasauran aki namung upami Kang Sukma tos aya di lembur bari salamet. Ulah pamang aki bebela mugi aki ulah pamang mikanya angka diri abdi. Nyos tangdu atuh geulis tangdu bakal tuluy mikanya angka neneng. Mika deudeuh ka neneng sing percanten neneng ka aki. Namung upami aya pamaksadan usane semangat tu saurkeun. Palain naon deui kitu neneng teh. Abdi kudu ngalaksana ngahiji sareng Kang Sukma. Ku kituna mugi aki tiasa ningkahkeun kabogohna Kang Sukma nu ngaran si Imas. Kumaha carana mah tetep Kang Sukma kudu ka abdi laksana nikahna aki. Jadi kitu nya. Jadi kitu nu dimaksud teh. Jadi kahayang Nyai teh Sukma kudu ngaranggep ka Nyai kitu. Sumuhun kumaha we pokona mah. Hasil sareng naon teh? Pokona mah naon teh kumaha aki we pokona mah. Geun. Pokona mah ku aki bakal ditarekat. Nu penting mah neneng hasil laksana ngaranggep ka Jang Sukma. Kacai jadi saleuwi, kadarat jadi salonga. Pokona mah meureunnya kitu, kauntun tibung ka Tambang Beas anu dipikohoyong ku Nyai teh mun. Maras aki tak itu diantawisna teh. Cek Nisari. Mari ke lobat catur para mitra sadaya golosor. Saksana janyaho aki. Cipta tu perlu duit tetapi. Tapi harita Nisari tetap nikun duit. Harita para mitra sadaya aki cipta. Barang ningali Nisari. Nikun duit kamanehanana tului nari. Kacam pipisan kagegelan mati nenek. Ku aki. Kahal tos di kasauran ini, namun sakali di aki mua biasa nabi, anak. Mangga, sanak dia, sanak dia. Aku aki cipta mungi narima duit di Nisari. Aku ges puguh kitu maeta duit, ku Nisari di asup kendui. Ana loket wadah duitnya, terus pamitan bari. Kisuka pagetoge, et batang dui nepuna, sanus ku aki cipta di ininan. Berani sari nulang, ningalkun imah aki cipta. Najan bari jeung puting da kana mobil ieu jadi keur manehna mah henteu ngarasakeun euteuy. Anu tetela sajero di ngajalankeun mobilna ningeukeun lembur Ciputuy. Atehna mah pohara samagahana pohara nalangsana Nisari. Alatan manehna kacam hasil pamaksuda. Kacaturkeun di sajian tempat nya puting eta malam Jumaah kaliwa. Nyi Imas nu leuwih tiheula ningalkeun Mbah Dira jeung Amu Ema. Bari bebeja majarkeun geus tumuh. Sanya nama henteu kitu. Dari geus aya di ingon mah di luhuran yang tempat sare manehanana milik gawena teh bari nangkarak bentang. Panon mencerong galangit kamar. Nya kitu basabah Dira jeung Amu Emeh nu aya keneh tadi. Di tengah imah nyebutkeun yen isukan cenarek nepungan Kiai Hasan. Nu mangkuk di lembur sudi mampir. Najan timang hangarewosan ku Nyi Imas atra kadenge. Atuh basabah Dira jeung Amu Emeh arasud ka ingon. Suara gebliknya suku mencak palupu di Kuni Imas tarungnya. Ngetika ayuna para mitra. Boh Bahdira boh Amu Emeh geus tali berasal. Suara kerek napate malam tapi ngeleger kadengnya kuat. Leng harita pikiran Nyi Imas ngecacan kumalayang kanu angga. Ngumar lamungan ingetan manteng tadi di Sukma. Di sawang ku implengan di talung tiku tuntun hati. Nakir kumaha ayuna kaayan Sukma menjadi buah hati kemang soca. Panilukan manehna burung jeung putih. Breh dina kongkolak mata Nyi Imas. Kasawang para mitra nemongan kaayaan manehna basakur di Bandung. Dari babarengan jeung Sukma, jalan-jalan jeung Sukma. Ngajug-jug ka tempat-tempat. Jeung anu merenah nutu maninah keur manehna jeung Sukma. Sukan-sukan senang-senang. Ayeuna manehna kakarang ngarti lamun bareto Sukma cacan terus terang nyebutkeun rasa bogohna ka manehna. Nu jadi sabab-sabab deung Yanti di lembur. Tapi ayeuna sanggeus neng Yanti teu aya di kieuna. Sigana moal kasaha deui gapna Sukma nu cinta lintang ti kadirina.
Kitu kayakinan Nyi Imas dina puting harita. Sajroning manehanna ngumbar lamun. Keur anteng ngalamun para mitra blig-blig di pipireun kamar. Kadenya sora jelema nu leumpang, sora suku ngageblig. Ecesna keur kadengena Nyi Imas meuli curingha. Cengkat dina kakadenganana seuli rancung panon bolotot ka palebah jendela kamar. Melak-melak ngadedengekeun kumaha kajadian saterusna. Naso heula para wargi sadaya. Simpe. Kajurung kurasa panasaran pok Nyi Imas kumanya lalaunan. Saha? Oh, Imas teteh. Cek sora nu ti luar ngadonanya ke. Nyi Imas ngegebeg ruas harita lain ruas pedah nu ditepas nanyakun saha-sahana. Kamanehanana nganu ngajadikun karuas tur nepi ka Nyi Imas ngegebeg luar biasa. Pada eta sora nu aya ditepas saluarin panto bet meni halimpu-halimpu teuing. Kadanya kunyi Imas turna janggis hubel manehna masih kena apal kana eta sora. Yen ngagalindeng nuk sakitu halimpuna teh sora sahadui, lamun lain sora sukma. Sahanu dilebet teh, Nyi Imas tunggu sanes, kunaon tina waler. Nu di luar tumanya deui namah-namah kakaget tim panasaran keur Nyi Imas. Leng harita kena lelemutan asa kumalayang kadia harita teh para mitra kumalayang kamu anang. Ngadengar sora ngadak-ngadak jadi tupu gura rasaan. Ngajan kitu Imas bisa kena ngajawan. Mungun abdi Imas ditunggu di luar saha? Nanyakun saha. Sora Nyi Imas ngatukar nahan ngagolak na perasaan tupu gura. Rasa kuninana antara atoh jungheran ngagolak ngajari hiji. Pemilores Imas datang? Mungun. Pemilores Imas mojang Bandung ngegeli serang lungu timpu. Palingan apal ke akan, cobi teguh akan saha. Sok siun lepat. Memang siunnya salah para mitra kurni Imas, najan apal.
Sahamunya ho aya jelma lian lalaki sejen. Norek nepungan kabah dira jeung ka Abu Emeh nu ngabogaan sora persis di gasukna. Mas. Kana? Bari lepat bari leres cobi akan ngulung uping. Imas bari nyebat saha akan. Mangga saurkeun ulah asa-asa, Mas. Cepat Imas mah. Penting isin. Kedah isin-isin mangga saurkeun Imas sok atuh mangga bagus. Akang hoyong pingkeun, sareng ngajarkeun nya ka Akang, sono ka Akang, ulang ka Akang. Bade milaan ka Akang tapi geuning. Sapertos bade ngantep sapertos Akang aya mah. Begitu puguh rarasaan Imas waktu hari taru parupa perasaan ngagolakna jadi hiji. Apang-pang nam etang hadengin di luar bet siga nyarekan. Nganah-nganah kamanehna. Lengen katuhu geus ngagarayam kana tulak pantorek dibuka. Tapi samaneh tulak digeser kendila Anyi Imas. Lantaran panasaran manehna yang lebih yakin kok manehna nanya. Kang Sukma gitu atau napi sanis? Memang Kang Sukma. Waktu di Bandung sasarengan, sering amengan, sering Imas. Enggak atuh pantona buka, Kang tiris ya. Bukan Sukma kan? Lain dari gumbirana jeng sugemana kerenyi Imas. Barang di luar nyata gening sasukma. Najan kitu dacan katemporupana, nya tetep rasa can caya nu aya. Pamikirna sahanunya ho aya lalaki niron-niron sora sukma. Teuing datang alatan rek ngaganggu ka manehna nu mata keureun nyoba lain henteuna. Manehna rek ngasongkeun hiji panahna. Nu bisa dijawab lintang tiku sukma nu bener-bener sukma. Perkawis panto gampil dibukakeun anak Kang. Mengadil yang yakin, saya yakin-yakinan karena keayaan Akang. Imas menyiksa ke Akang. Sok atuh bade ngayakinkeun ku cara kumaha Imas teh. Akang ningatan rempok abdi di Bandung. Iya, di Gang Mawar Bandung Imas teh. Sepuhnya juga Gang Sukarta sareng Ibu Mariati. Hiji patarosan ku Akang teh sareng waler abdi yakin yang Akang teh. Nu salami ieu dipicinta ku abdi. Nu asli Kang Sukma. Cobi saurkeun bade naros genaon atuh. Cek nu di luar bangun geus teh sabar hayang gerapangih jeung diri Imas. Punggap papa gaduh perusahaan. Nu matuh sanaos leuleutikan cobi saurkeun naon perusahaan. Pun bapa teh. Pabrik teh naon lah. Leres henteu. Leres. Teu loba carita naon-naon Nyi Imas harita keneh muka panto. Lantaran manehna pohara yakin yeun jalma nu aya di tepas nyatana sukma. Nu salila ieu jadi bahan lamunan pikeun diri. Berai panto muka. Harita abreh aya tantungan jejak kagandang jeung kaset di luar. Nangtung haripun lawang panto imutna geuleuyeuh ka Imas. Imutna tak nirut paneuteup anu matak ngendagkeun jejantung tesanya. Kalayan Nyi Imas geus teu hamham disamar deui yen anu aheupeuna teh tayalian lintang ti sukma. Kakituna teu asa-asa gabrug Nyi Imas ngarontok ka eta jajakan. Sukma gabrug terus nangkeup mempageuhna karebakat ku bunga. Tapi dina kaayaan upohara gancang Nyi Imas ditewak terus dibawa ngejak ku eta jajaka ti tepas imah nabah dia. Aneh para mitra maka bisa hibar ngalayang ningalkeun eta imah. Nyi Imas ruaseuna keur manehna nyacerit leuwih ruas. Lantaran numawa manehna inoh bet lainna bet lain sukma tapi salim wujud jadi hiji buta. Musihu ngarangeut. Saan yeun teh saha? Nyi Imas roroesan barang lesot tina cekelan makhluk pikasieunna. Kaula patih tina gerilingung kancana alam siuman huta hejo. Nyi Imas, ulah roroesan kitu. Moal aya gunana, moal aya hasilna. Hayu mah milu jeung kaula geuyu. Cek eta nu mawa ngalayan. Para mitra sadaya. Sora meni rebek jeung tarik naker mata katorekan harita ge para wargi sadaya. Nasehela, nya atuh. Iya sih, ya, dicanak tu patih linglung kancana ya para wargi. Patih di negeri linglung kancana ya para wargi. Nyi Imas teh mana ngaso hela ngaso.
lantaran sidik ayeuna mah tetela. Numawa ka manehna teh nyata siluman buta hejo nu peuting tiheula ku manehna kaimpikeun mangsa dua peuting kaliwat. Geus yakin kitu mah manehna teh tegeumpeur teuing teu sieun teuing teu rewas teuing lantaran ku eta siluman manehna tangtu ditepungkeun jeung sukma nu sabenerna. Oh, jadi anjeun teh papati siluman buta hejo kuring nu dibawa ka nagara anjeun nya. Imas api-api nu can pernah nyaho bae. Bener. Anika rek dibawa ke alam bulat. Ditemukan jeung kabogo Anika. Muka telaki Sukma nu asli. Tadi mah kaula ngahaja niru-niru siga Sukma. Supaya Anika daek milu. Kitu. Daek muka panto bari saterusna. Ayeuna dibawa ke alam siluman. Kumaha? Sieun atawa henteu Anika dibawa ke alam siluman? Kudiri kaula, ha? Sagalaanan make kudu sieun sagala. Ulama atoh nu aya sabab kaula bakal papanggih jeung jadi panutan hati. Kumaha kaayaan Kang Sukma di ditu? Imas panasaran nanyakeun kaayaan Sukma. Ah, teu kumaha keur sehat we. Ngan bae manehna sakeudeung dibakal dibaehan. Bakal dijieun rumah lantaran manehna wadal nu dibikeun ku Juragan Arnasi. Jadi anjeun sailon jeung manusia nu hayang untung tina enteng. Manusia nu geus ingkar tina ajaran agama. Buru-buru ayeuna mah gagancangan. Lumampahna tapi siluman kaulah hayang geura tepung jeung Kang Sukma. Nangge sigana ge bakal jadi aduh bagusi alam siluman aduh. Terus aya di ditu lantaran Nyai geus disebakeun ku Ki Arnasi keur kahayang Ki Sukma supaya dicokot. Hayak teh deui. Ki Arnasi geus nyebakeun di Nyai. Jadi kabeneran. Ku kituna teu perlu dikate, teu perlu sedih. Lantaran Nyai bakal di ditu saterusna. Cik eta papatih siluman sajeroning kumalayang. Bari mawani Imas make jeung Suri lengakan sagala rupa. Kadang sia siluman, hayu geus sungkancang nu bapana. Kuring geus sabar anu geura tepung jeung Kang Sukma. Oh, tenang atuh. Poanya digaskeus bae akil. Oper lagi geus bae akil, geus peris teh. Kalayan ari teh kumalayan papati siluman buta. Mawani Imas pohara karikna nepi ka tukung si dua kicu. Geus cunuk ka alam siluman nagri inggung kancana. Nyata hijina cara dirajaan ku siluman buta hejo nu pohara galakna. Ni Imas sarita ku si papatih tulu dituntun dibawa ka karaton pikeun disanakeun ka Kanjeng Prabu Anom Gorahmuka. Kanjeng Raja Prabu Gorahmuka bangsa siluman buta hejo. Anu pohara gagahna lain-lain ngarasa sugemana. Jeung atoh ku ayeuna papatih hasil maksud geus bisa mikeun Ni Imas. Mojang geulis nu meunang maling ti imah Bahdita. Jeung amu emeh di lembur Ciuwi. Para wargi sadaya waktosna kabujeng saya. Kumaha ye para mitra sadaya terasna idonging urang teraskeun enjing. Mang Jaya sapara kancana haturkeun rebu nuhun laksa ketika binahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kabujengna. Langkung saur bae care dina mangdongengkeun idonging kirang ngajemakeun hapunten kasuhun. Mangga sapunyare pegat timpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae ka sadayana. Permisi.